Teka dulu. Jadi umek sakitu bos digosol ku aing sapopoe. Assalamualaikum. Waras. Assalamualaikum. Kumsalam. Jama di jero. Kapan aya aing nemalan bieu? Oh, Waalaikumsalam. Cek kurang teh. sebentar. Saha di luar? Abi, bah. Sok ka jero. Jeung pangkeun. Astagfirullah geuning geus di jero. Dari lah muka pantona abah mah didobrak ke dijejak. Colodok geuning tamu teh. Bah, sudah lila kesal. Aya tamu colodok can titah asup. Kesal eta kunaon di kacamata. Jeung moal waka ditanya ku aing. Keur mun kacamata ya teu kadeula ngageblek tuh banget maneh oge. Gitu mah ku kunclung kumaha? Lain ti kunclung ieu. Aing teh pan ka sioman ka ditu jilat. Cenah mun mersihan kacamata mah cenah apa? Digosol cenah ku bubuk bata atawa ku lebu. Herang cenah alus. Salah gitu apa? Aduh, motor. Ing tadi dia mau gandeng loba motor laliwat. Bae, adatna. Ting boroh-boh kitu yuhan daek makena. Ya arek oge batur mah lain digosol ku bubuk bata ieu yang cekas mah. Cuk sioman ge cenah ku lebu digosol. Salah lain eta teh kitu mah. Kalah rumek. Lain kitu ieu. Jadi kudu kunaon? Nu alus mah digurina ieu tadi gosol ku make gurina. Cekas ku gurina. Pejet, bah. Aduh. Kalah bukit parah. Nah, geus ieu langsung we bah ya. Kumaha? Barang ngadenge beja ti babaturan, cenah ieu teh ngaran Abah Baruno teh ya, Abah teh lain. Bener kuring. Baruno mah. Kebeneran atuh kitu mah heuh. Terus Ieu abi ka dia maksudna rek naon ieu abi? Kek. Kumaha? Mak ka dieu kumaha? Abi teh ngadenge beja cek babaturan. Nya, Bahwa aya pananyaan ngaranna Abah Baruno. kuring penanyaan mah heueuh nu Nya sok nabaan jalma. abi ka dia rek naon maksudna? Nah haning kalah nanya ka aing. Eta tunjuan maneh ti ditu rek naon ka aing. Bener aing pananyaan sok nambaan di dieu. Oh heueuh, karek inget bah heueuh. Ning kalah nanyakeun ka Abi teh aing. keur linglung bah sebenarnya mah teh linglung. Abi teh loba masalah. Jadi masalahna naon datang ka dieu teh tujuanna teh arek naon hayang naon maneh. Udud mah aya heula bah ngarokokna geura. Kan udud mah heula gampang ieu tujuan heula ka dieu teh arek naon. Majar cenah cek beja abah teh sok nambaan anu gelo, nu kasurupan, nu karitu. Bener osok gitu abah oge gitu. Bah kabeneran abi teh bah hayang kacida. Nya sok ai Abi gitu. mah moal ditambahan hayang cager, hayang kumaha-kumaha, abi mah hayang gelo. Astagfirullahaladzim. Ning Kapan ku akibat gede hutang abi teh bah? lain. Ke heula batur mah daratang ka dieu teh nya anu gangguan jiwa anu gelo teh hayang cager geuning maneh mah hayang gelo na padahnaeun panah hayang gelo istighfar sia teh jalma eling ge hayang cager Aduh kapan ku gede hutang teh abah atuh sugan we gede atuh. hutang. Atuh sugan we gelo manu nagih oge ka sarieunun meureunnan. Astagfirullahaladzim ieu jalma aing asa rek kabawa gelo ieu nu nambahan oge. Jadi hayang gelo Hayang gelo. maksudna ke nyambungna jeung maneh loba hutang. Jadi hayang gelo padah naon kumaha tujuanana? Kapan aing nu gelo manu nagih oge wargakeun meureun bah. Aduh, ngomong bae. Lila mah ku aing dipindahkeun jalan oge ku aing meureun gandeng. Rudet, Udah karemong dipindahkeun penjualan rudet kubahi udah aing mah. Hayang tak tuh montong jalan dieu. Kumaha kira-kira sanggup abah? Nya, aing make heula. Jadi maneh teh hayang gelo teh sabab
loba hutang. Loba hutang, heeh. Pangna ayeuna loba hutang maksud jeung hayang gelo Minu nagih teh sarieun. matak lunas. Anu gelo mah meureun dimaklum teu kudu bayar hutang kadinya maksudna. Heeh, gitu. Aduh, teu sanggup. Kuring mah tuh aing ngagelokeun jalma mah hukumna ge teu meunang. Oh, teu sanggup gitu. Teu sanggup kuring mah. Geus atuh era mah kira-kira atuh kadang-kadang gelo, kadang-kadang eling, Bah. Sanggup mun kitu. Maksud Jadi mun gelo teh waktu ditagih wungku, eling waktu nginjeng. Sanggup mun kitu. tapi dina kitu nama geuning asa ka hati ku aing oge. Nah, mending nu eta Jadi hayang maneh teh hayang edan eling. heeh, kitu we geus atuh. Eling keur nginjom, Gelo keur ditagih. gelo keur tagih. Aing nagih jama gelo nya. Moal. Bener tapi euy, ngan salah. Salah ngan bener cek urang mah. Ulah kitu ceng. Yang minum apa? Ya gelas Minum kudu kasih David. Wah, gitu mah haram mah. Kan awan. Ya gelas ieu enta ya. Wah. Nah, kumaha minumna tuh iya. Cara make ditotor. Langsung ditonggak. Astagfirullahaladzim di kieu. Heeh. Montong sing ator kana biwir. Atuh kudu kumaha? Sing rada jauh sing anggang tak kitu mun hayang minum teh legong. Tapi heueuh jadi langsung kieu mah bae kana peji teh langsung. Jadi hemat kana gerohon oge eueuh. Oh, heueuh. Gitu. Rumah eueuh pamajikan Oh, wah aing mah hirup sorangan. Balik deui kana masalah eta. Oh. Ulah kitu, Ceng. Istighfar. Da ari ngaran hutang mah kudu bayar. Abah mah osok sate namaan bangsa anu kasurupan, anu gangguan jiwa, anu stres, hayang cager. Ieu mah jalma cager hayang gelo. Kapan ku pusing teh Abah, abi teh pusing. Ya, nu penting mah hutang mah bayar. Nu penting mah tanggung jawab kana bayar. Ya, masalah hutang mah gampang. Asal niat maneh bayar, ulah ngajeblug. Jadi jalma mah kudu wani. Lamun ayeuna wani murak cengek, kudu sing wani jeung ladana. Oh, berarti abi kudu merak cengek, Bah. Maksudna, Kapan lunas hutang? astagfirullah aing ngasarek gelo, Yung. Kapan Lain titah murak cengek meh lunas hutang maneh, Ceng. Maneh sing tanggung jawab. Yung mah cenah murak cengek jadi lunas aya ku gampang. Maksud aing mah kieu. Sing tanggung jawab, nu penting mah usaha jalma mah. Usaha kana naon di ayeuna? Nah, bengkel, Bah. Ngamontir. Heeh. Montir mah alus loba duit. Kadang-kadang kapan kutu tetap teh gitu, kadang aya kadang eueuh gitu. Tuh ke harti ngabengkel. Teu harti, Bah. Cik nyobaan kieu jalma mah kan teu boleh kudu upaya jeung usaha barengan ku doa. Oh, sok eta doa. Kan kitu. Ayeuna usaha tanpa doa sombong. Ngadoa ayeuna tanpa usaha bodoh lain, salah. Gitu. Cik nyobaan lamun ayeuna teu ka harti kana ngabengkel, nyobaan atuh banting setir atuh nyobaan maneh teh. Itu usaha teh. Oh, si abi ge bae eta heueuh, kitu ngalakukeun kitu. Talus sok nyobaan banting setir. Ya mobil ngajoglok banting satir ku abi tah. Da kalah beak digebukan para nyarekan tuh dah. Geus banting tulang sagarupa ge abi tah kanu burung. Banting setir kumaha maksud maneh? Para yang mobil ngajoglok we dibuntang banting setir teh ku abi teh, Bah. Aduh, aing lain banting setir, ngebanting setir mobil batur meureun sia mah. Hah? Heeh. Bukan ku batur, Digebukan abi teh. banting tulang. Padahal manggil tulang dibuntang banting aku kita di jalan raya. Geus kieu we cenah ayeuna mending balik jik maneh. Mending balik. Ingat kana jalan balik. Ampun aing mah sarek gelo.
Alah tak urang nurek gelo urang mah lah geus teu sanggup nang banjang Ya balik lah Pak deui. cicing lah ya minta tulung sugan bisi tina ngaran, kuring teh kumaha tina ngaran tah bisi. Ngaran Mohon kitu. lain tina ngaran ieu mah geus watek sia mah ieu mah jiga nama geus gelo ti kodim. Geus ti kodimna. Lain teh kolamil. Kodim. Lah aing mama nya aing mah. Baca berasaan mah Ngaran saha gitu. ngaran aku mah Iwan masuk di Umar Amir ku batur teh. Jok aing tina ngaran ieu gesehna sia. Oh, Aing ngaran asli Iwan. Iwan Ai disarbut Amir. Amir. Salah teu nyambung. Paingan tuh da apes nanti dinya atau mah apes kalindih. Nu kitu mah. Ari Iwan mah paling oge kana nawi. Ngaran teh jik mending balik ngomong ka indung bapak sia ganti ngaran gitu. Ya aing ngaserek gelo. Geus teu tinggalkeun hidup mah. Balik Nya tuh bah balik bae atuh. Tapi kudu ngamuk ka kolot ya enak. ganti ngaran geun nawi gitu. Nya atuh kitu mah. Ah, ya jalma kitu ge. Soat